Assalamualaikum nepangkeun wasta Haji. Di dia abdi bade nyaritakeun dongeng anu judulna Bulan Masih Nu Baheula sareng Tanah Sunda. Karasa ayeuna mah yan lalampahan teh geus natrat kajeung di pengkolan bulan beungkas keneh nyaangan lengkah jejet urang nu ngadeulkeun gandeng bah sajan jan bulan masih nu baheula anjeun cahyana dicangkal kantunan wirahmah engger malengan rangkas urang nu estu risdil ku hareupeun can kalakonan. Hejo pegunungan laut-lautan hejo paul langit na hate kuring masing di mana kuring nangtung masing ka mana kuring lempang tanah lembok tempat bumetah aing angin nyeot nyuman utaran masih di mana anjeun nunjuk masih iraha anjeun cemelek kuring mo mumpang kuring rek datang nencekeun tarang nencekeun jantung kuring tungtung tetepan kuring tungtung tetepan tungtung bedil ngincer dada kuring geus nyak sian getih ngabayabah getih maranehna nu kacinta anjeun kuring geus nyak sian panan carelong tanggah jasad nu rusak ngalongsarna dada anjeun. Hejo pagunungan paulautan taya kamarasan angan tugehan. Hejo pagunungan paulautan taya keterangan ancaman ngan lantaran kuring cinta ngan lantaran kuring tresna. Langit nibar lembur musnah jalan lecek abulungbung ka kota kembang berem buah biru kembung berak kembang jayanti tanah tempat kuring sideku ngurungan kuring tepi ka pati